terus wali-wali Allah nu mantak urang zarah ka para wali teh ulah sok mentana naon zarah ka wali ieu mah zarah ka wali pun tak penta wali aduh abdi teh minta dimajukeun usaha emang pangeran nyana wali atuh abdi teh coba bae usaha lah ieu asana bangkrut amat lantaran di kepemerintahan Jokowi mah jadi kos kieu dua perkara abdi menta wali hiji pajukeun abdi mun abdi teu maju Jokowi na jungkelkeun Gusti kan siapa kos kitu mentana eta teh salah ulah kitu atuh geus bae mamenta Gusti abdi mamenta teh ka Gusti ieu zarah ka wali wali teh ahli Gusti anu geus bisa ibadah capretan abdi atuh Gusti kana ngeunahna ibadah sakumaha ngeunahna ieu nu dizarahan ku abdi jana mah geus bisa tawakal nya mah bisa sabar nya mah bisa qanaah nya mah geus deukeut jeung Gusti abdi ge hayang cara manehanana tah zarah ka wali mah kos kitu Allahumma ya qadiyal hajat Allahumma ya Kitab Ridati hiji kitab rek nyaritakeun ridah nyaritakeun pamurtadan ieu penting ku urang diaji komo di akhir zaman ayeuna loba niat ucap jeung pagawean anu ngamurtadkeun wayana urang ngaji bisa nganyahokeun sanggeus nanyaho urang hati-hati pangrugi-rugina jelema ketika maut murtad na'udzubillah sebab bakal dikulub salilana dibelem salilana ari kitu mah teu murtad sanajan tilok salat mabok terus baik cara tatangga urang atau anak orang na'udzubillah min dzalik korupsi terus baik maling zina tapi iman ka Allah iman ka Kangjeng Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam sanajan dikulub dibelem datang ka geheng jadi areng aya harpa ya bangsa 100.000 tahun lah nyana geus leutik harpan geus jadi areng geus teu kadeuleunana aya harpan ke diangkat ku malaikat keluar sia areng bangona ieu di jero hate sia aya Allahan jeung aya Muhammadan lah cek nyana teh sawarpan kadia cek malaikat keluar ke di pandian di haud Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nyai-nyayan deui kadeu aya mataan aya irungan aya cedian biasa jadi jelema deui biasa tapi mah geus jadi areng aing hideung gehe gara ka sorga cek malaikat embung embung kita ka sorga leutik hate nya jiban embung emang ka neraka deui ka neraka embung panas ieu ka sorga ieu mah geus bagus henteu lah henteu cek jeung izin dikeun ka sorga izin nya da boga ka izin balik deui tah malaikat ka sorga moal tetap bertahan
kita ka surga embungnya isina injek ti Gusti Allah geus aya instruksi anjeun tintah ka surga wae kajeun embung-embungan bejakeun ka pangeran moal cak Allah malaikat tanya nu mantak teu daek ka surga kunaon tanya ku cenah cak Allah cenah ieu ditanya nu mantak embung ka surga kunaon ya jakeun atuh nu mantak embung ka surga pasti geus pinuh di surga nyana meureun pikiranna bangsa Puri Jaya gitu Alam Sutra bangsa gitu cek malaikat ulah sieun surga lega keneh tetep maneh kudu ka surga henteu lah sakitu aing daripada di itu ngemper engke sing serikeun babaturan lah moal aing kira ka ditu bae lanan ulah wakan can neuleupan ka surga lah sanajan can neuleuh ge sabaraha silegana surga cek dieusian ku manusia di zaman Kangjeng Nabi Adam katungtung umat Kangjeng Nabi Muhammad mana ting mayakna cek kana jelema bangunan-bangunan kaing datang ka ditu waju pada naranya di mana tempat angkaning geus parinu moal lah geus ayo ka ditu bae cek malaikat moal bejakeun ka Gusti Allah aing geus sadar aing mah di dieu bae wara teh jelema urang mana eta urang pondok eta ya Allah masyaallah ayo datang bae ka ditu datang enta tapi ku malaikat digiring datang ka lawang surga tuh di cekeun aja lega kene bejakeun malaikat nyana ridhoeun tah henteu lamun dibere pangtungtungna nyana nu asup ka surga bakal dibere sagede langit jeung bumi luasna saluas langit jeung bumi bakal dibikeun ka nyana ridhoeun tah teu bejakeun nyana langsung brak bae sujud Gusti gede teuing atuh teu saimbang cek cenah jeung kula mah salat tilok puasa tilok lah sapira kula entah asup bae geura ka jero wah dibere jadi pangpandeurina nu asup ka surga teh bakal dibere saluas langit jeung bumi beuh atuh nu ngaraji di dieu mah geus teu kacaritakeun ku daena atuh ulah ka amin nya ka surga nyaon teh geus optimis jasa burung masyaallah nu mantak ulah murtad baheula komo datang ka kafir musyrik na'udzubillah min zalik wa min zalik ieu murtad ieu tah mantak kurang dibahas lalaunan tentang murtad naon ai murtad teh ridah teh cek lugat ma arruju'u an syai' ila ghairihi babalik tina hiji perkara mengkol kanu sejen ngaranna ridah eta mah pokona mah asal keluar tidinya menghadap kanu sejen murtad eta nu kitu garana jelemana murtad tatadina nyana teh bogoh ka sarwiti urang Cikupa geus jang dipasini erek neruskeun cintana ka pelamunan
Kaserang tabatur. Dik dilanjut ke pelaminan, belah dieuna nyana neuleuh deuh, ya si sarboa. Ada beda cenah ieu mah potonganana. Geus nyana indit ti sarwiti kuari neang sarboah jalinan nyana jeung nu anyar. Murtad eta. Itu murtad eta kos itu ngaranna murtad. Mantak sarwiti teh salah, si murtad sia. Masakan eta murtad cek lugot kos kitu. Cek bahasa. Narik tina asal keluar tina asal kan muka dua atau kadua naon bae eta keur carita bahasa ieu. Ngan ieu mah lain rek ngaji bahasa da rek ngaji teh ngaji syara. Ngaji bahasa mah mun urang deuk ka Arab, karak urang ngaji bahasa. Deuk ka Amerika urang belajar bahasa Inggris. Yes jeung bae mah jeung no kudu nyaho. Minimal eta yes, no. You hungry? Yes. Please it. Okay, yes. Anya entah. Pasti tah bayar. No. Minimal 2 eta. Asal tita dahar yes, tita mayar no. Moal kebal di penjara tuh jelema. Urang deuk ka Arab kudu belajar bahasa Arab. Deuk ka Jawa atuh bahasa Jawa. Urang mengkonon bae mah kudu bisa. Aya nini ka Mekah. Betah jasanya na ibadah di Mekah. Eueuh anu ngaganggu anak incu eueuh betah nyana di Mekah di Madinah. Barang balik datang ke bandara King Abdul Aziz. Nyana embung balik. Paksa ku kepala rombongan embung jak nyana betah nini mah di Mekah di dieu. Dipaksa ku ketua kloter enggak tah ieu mah di dieu cek nyana teh deuk di Mekah bae. Resep. Ieu resep si resep cek. Ieu incu anak dulu di ditu di Jakarta geus narungguan karang. Da aing mah kajeun paeh di Mekah bae cek. Betah jasa di Mekah. Wah jasa temen ini. Nginain jasa ibadah cek nyana di Mekah. Atuh teh naon cek ketua kolektor para rombongan kabeh geus ridho lah nini deuk di Mekah bae mah masalah jadi Indonesia ge geus teu pati mangfaat cek gimana teh geus deuk di Mekah teh naon sabodo bisa nini bahasa Arab henteu cek gimana teh nah balik dibikeun ke orang Arabnya eta kepala kloter mau orang Arab. Tah, ini meren ini kasih tah. Emang nyana teh kuda. Bisa aja. Bung balik nyana ka ditu ka Indonesia yang di dieu bae. Wow, cak urang Arab lumayan ya. Parawan gen ini no problem cak. Maafi muskilah cak. Wah, tidak ada kesulitan guys, penting malah cek jana teh bikang bae urang Arab pun kos kitu. Oh jelema embe ge ditumpakan urang Arab. Tah nini urang Arab tah. Sok geura ngomong ka dinya. Barang ditanya ismu calang apa ini. Ismu calang apa eta ini. Isa aja majnun aja. Dicarekan ku orang Arab cek nini aing mah balik bae ke Indonesia lah balik aing balik emang orang teu bisa bahasa Arab aing riweuh cek
tuh bisa bahasa tadi mah betah jasa caknya tuh betah ke bangsa urang di ditu ngahijina barang ngomong jeung urang Arab teu betah kan bahkan cek kepala kloter dilalaga ku kepala kloter nini sing hade lain urang Arab doang kan bahasa Arabna engke nini lamun deuk maot malakal mautna kan bahasa Arab di dieu aju mun ditanya ku malakal maut teu bisa engke bahasa Arab asalna nini moal dicabut-cabut nyawa pan ieu geus kolot gua lah balik bacana balik ke Indonesia balik tah teu bisa bahasa Arab baliknya ke Indonesia. Atuh ada cerita bae barang datang ke Jakarta bojong incun hadena cenah ini bisa balik emang kono tadina mambung balik urang Arab garalak kira di ditu eta nini teu bisa bahasa Arab kuari ge urang nu ka markah teh kuari mah tuntunan bahasa Arab manasik 90 ka ditu mah dia di tukangna ya tuntunan bahasa Arab rapi aju lalaunan diajar bahasa Arab ngeunah kuari mah ngadara-radak nanaonna ngadadak mentak tepat dinyaranaheun syarat rukunna munggah haji beda haji nu baheula mah barang balik ti Mekah teh ya jadi ngajagaan haji na pohara nu kuari mah masyaallah menang lulumpatan berjamaah di Masjidil Haram datang ke Indonesia no padahal mah imahna deukeut tiasa ka masjid kos musuh jeung masjid bung asup ka masjid teh bung ya Allah malah mah menang saminggu tatanggana aya anu nanggap jaipongan ngibing deui masyaallah ngibing deui andat barang ditanya sia kunaon ngibing deui lah aing mah di ditu nage gelut bae jeung urang Arab nganggo naon aing di ka masjid Panderi di gang teh tah jadi aing mah teu boga tempat di ditunya urang Arab galak geser cekna aing tilok anggeus salat ge cekna datang keur tahiyat geser nangtung bae aing mah geus ieu terkenal ku ari nyana haji geser Kali terkenal di Indonesia karena haji geser. Ya Allah, orang Arab bisa dengan geser-geser doang. Aksarama ngaran rida taqatul Islam biniyatin. Megatkeun Islam kalawan niat kufur. Lamun cek tukang ngaji mah ieu hazpul awal bidalilisani biniati teh didapatkeun kana kufrin anu kufrina eta sabada qauli biniati au qauli kufrin biniati kufrin saraja gitu kurang bagus anu bagus mah biniyati kufrin au qauli au fa'li eta nu hebat mah mun urang nyaritakeun tentang nahu kulantaran ieu mah kitabna kitab jembrongan teu bisa dibaca ku budak leutik mana bisa budak leutik maca kitab kolot ge hese ieu mah qauli kufrinna diteundeun di tengah biniyati eueuhan qauli kufrin ayaan fa'lin eueuhan deui jadi ngetes ka kiaina coba sia bisa tante coba ku aing diciclek kieu lamun biniyatina eueuh kufrinan sarua jeung biniyati kufrin jadi hazful awal lidalilisani au qauli kufrin aya Paklin eueuhan ieu mah hazfusani di dilatil awal eta nu hebat mata sebab awalna aya kaduana pasti tek masih moal teh kitu jadi diayakeun duanana tanda lamun geus bisa nganyahokeun kos kitu berarti kiayeuna hebat geus ana hebat kahebatanna engke dijual ka Golkar. Jadi geus lakunya nah, geus kuari mah jadi kiai partai.
Hadena aing teu kagol karjana kuari ka PDI atuh sawaun ge. Aduh. Kiai lain cenah lain kiai partai mah kiai NU. NU ge sogok menyogok kuari. Kurang sedih kuari nela pemandangan NU. Dinten teh ge kultur urang teh kultur NU. Tetapi urang ningali muktamarna gerlut. Perebut naon meureun teh NU. Gerlut bae gerlut. Lamun NU na gelut atuh komo nu lain NU na perang. Qatul Islam biniyati kufrin. Megatkeun Islam kalawan niat kufur. Qauli kufrin atawa megatkeun Islam ku niat kufur atawa ucapan kufur au fa'lin atawa pagawean kufur tilu tah ngajina lalaunan bae sebab yang ngaji ridah lain ridah orengan dia mah batuk meureun. Megatkeun Islam biniyati kufrin ku niat kufur. Kizaid teh agamana agama Islam. Bagus, hebat. Kuari Ki Zaid bergaul di negara. Atuh bergaul di negara mah sebab negara orang malai negara Islam. Negara demokrasi teu salah. Ngan inget asasna demokrasi mah lain asas Al-Qur'an. Lain asas agama. Asasna ialah asas materi. Jauh bertolak belakang antara Islam agama naon kitu syar'i yakni agama naon kitu negara syariat jeung negara demokrasi. Asasna jauh. Ieu mah asasna religi Islam. Syar'i mah agama syariat mah negara syar'i mah negara syariat mah tapi lamun demokrasi mah adalah materi. Jauh antara agama asasna jeung materi. Tapi di Indonesia bisa ngahiji. Di Indonesia teh bisa ngahiji. Aya 3 agama nu diperhitungkeun baheula ku Bung Karno. Hiji agama Islam sebagai mayoritas, 2 agama Kristen, berikut Katolik, berikut Protestan, nomor katilu Marxis, tapi bisa dihijikeun dari Sabang sampai Merauke. Ialah keistimewaan Bung Karno. Lain sakadar menang pemikiran Bung Karno nang musyawarah para inohong-inohong nu aya di Indonesia. Terutama mayoritas Islam, tentu para kiai-kiai setuju ngadirikeun negara demokrasi anu make Pancasila. Kok bisa kos kitu sih? Wallahu a'lam. Geus kos kitu bae. Tetapi dirasakeun kurang damai, indah, bahkan kuari jadi percontohan negara-negara lain. Jadi percontohan negara-negara lain. Kiai teh setuju lamun kuari negara Indonesia dirobah ku urang kuari jadi khalifah, sangat setuju. Nah atuh kiai henteu ngarobah atuh hayu jeung aing perang sia. Sia lamun perang boga naon? Boro-boro ditembak ku hinis geus coplok sia. Kayakinanana namun endek urang ngarobah negara kayakinanana mantak pupuk di kuari.
lalaunan supaya satu saat orang dek naroba negara keyakinan orang geus luhur. Lamun keyakinan model kos orang kos kieu mah moal menang urang dek. Contoh keyakinan ya. Kurang kumaha harebatna nu aya di MPR. Kurang kumaha harebatna menteri. Kurang kumaha gubernur harebatna. Dina harti harebat teh aya sagala nu talar Quran kapan di MPR teh. Lain lalagaan mun nyaho. Menteri agama teh nu kamari ieu teh lain lalagaan. Eta teh Quran teh talar. Lamun urang nyaritakeun agil baheula. Talar Quran. Talar Quran, filsafat hebat, hadis da pohara, bahkan kuari keur nalar Bukhari. Berarti kan hebat lain lalagaan. Tapi kunaon eta Quran nu hebat, hadis nu hebat, wah kitab dibacaan, akhir hayat jabatanana. Tah, nu di luar teh nyaho, heuh. Lobongana ngajina ngawuduk bae, sabaraha penggede anu disel talar Quran, talar hadis. Berarti kan ilmu teh teu ngajamin boro-boro di akhirat, di dunia kene kos kitu. Quran ditalar, di dadana aya Al-Quranan, di dadana aya hadis Bukharian. Ketika berhadapan jeung duit miliaran, Quran hilang. Quran eueuh nanaonan, hadis eueuh nanaonan, nu kadeuleu eta percis kos bangsa kiai tukang ceramah. Ini kos itu. Siapa seri kos aja yang serikeun. Pan aya jelema na di dieu ulah seserian. Aduh ya Allah. Nah, paingan cek abah ingat baik. Teka bita abah mangadengi jelema pinter. Teka bita abah mangadengi nu talar Quran. Teka bita. Ih pan. Masa sih abah teka bita cakate. Teka bita aja abah majina jelema palalin terjasa jo katalar Quran. Teu saya tiga-tiga acan. Ku lagi heran. Ajun kumaha nu kabita nu ikhlas. Tah lamun geus ikhlas kakara. Emang bupati nu talar Quran. Beuh. Atuh komo nu pinter mah. Bupati Garut aceng-aceng. Emang teu pinter lain lalagan maca kitab na ngadorolang. Tetapi kapan nyana mondok. Masantren di teralis. Eta kan berarti tuh mantap ulah kaget orang lamun nuluh kepinteran seseorang, ulah kesima orang ngadenge bangsa dokterandes, ngadenge profesor, ngadenge doktor. Coba tes heula keikhlasanana. Lamun geus bisa ikhlas kakarak urang bisa nyembah ka nyana. Tapi can ikhlas maning hitutan brut beres. Nah, tuh pinter ge ngajakan. Ya, negara Indonesia emang teu palalinter nu jengkel negara. Boh, urang nyaritakeun hadis jana leuwih bisa, nyaritakeun ayat nyana di luar kepala, nyaritakeun politik pohara jasa, ekonomi lain lalagan. Tapi panamruk ke Indonesia. Negara nu terbesar di dunia korupsi. Alhamdulillahirabbil. Tuh wani sih nyebut alhamdulillah. Sakitu ku aing geus ditosran ge. Madak naon artina pinter atuh dek gacak-gacak negara mah. Naon artina pinter atuh dek gacak-gacak agama mah. Ye. Nu mantak ulah kaget di lembur aya dokterandes, aya sarjana, aya santri. Tamat SD gen teu. Santri mun ditanya sia sakola kelas sabaraha 3. Atuh teh boga ijazah henteu aing mah. Emang kunaon sia teu naik? Bayaranna make suluh keur ieu. Jadi ya eta santri lah. Ieu dokterandes, sarjana nu sejen aya. Wayang ngariung mah santri nu dipanggil. Sarjana ngamakmum ka nyana. Al-Fatihah santri. Lah, cak sarjana teh emang sakitu doang ieu cenah santri mah hayang ngariung doang. Je, soekeun
sungguh tak kuaing sih. Iya manfaat lah itu ya tuh santri, masya Allah. Ejeng nunyawan mah beda. Iya sarjana, iya doktor, iya santri, sarwata ngarendeng. Nunyawan mah beda. Sinarna lain deh, sinar wajahna lain deh. Sebab aya ikhlas santri mah, santri gelen santri anu haju ka Golkar lain ieu mah. Pagong ka Golkar mah. Alhadin sawa tah mah. Nah, Zaid agamana Islam. Gaulnya na lantaran di Indonesia mah atuh kos kitu. Jadi aya Islam, aya Kristen, Protestan, Buddha, Yahudi aya lah di Indonesia mah. Gaul ku sebab gaul. Caroplok keyakinan di jero lalaunan saeutik ka bawa akhirna kadituna ngomongna ge geus lain deui. Agama itu ya sama saja baik-baik. Terus gabelah dituna tu bergaul bahasana ge milu ka Kristen milu terus etik kabelah ditunanya na ngarenung gorenganannya di Islam nu hebat tidak perekonomian ningali anu baroga pabrik ka Kristen ningali nu boga perusahaan Kristen ningali anu mararaju usaha anu boga Indomaret dan lain sebagainya hampir mayoritas Kristen. Islam aja eueuh cakiana lah aing neuk ngazam asup Kristen bae lah ke bulan hareup mah kuari keneh asup Kristen. Atau aing neuk niat asup Kristen harita keneh niat Kristen. Jadi niat kafir harita asup. Niat jadi Yahudi harita harita jadi. Masya Allah. Ya diniatan di jero hate teh deuk asup ka Kristen atawa Katolik atau Protestan atawa diengkekeun deui lah caknyana. Ke bulan hareup aing mah kakarak asup Kristen harita keneh ngan asup Kristen. Bae disape di neraka jahanam. Masya Allah. Ayo sing hade ku niat. Atau digantungkeun niatna ditaklukkeun. Lamun itu si Kristi daekeun ka aing. Aing ngasana deui awewe di dunia ngannyana doang. Ye teu budak buta atuh mata. Ceknya nang urang Lampung meureun. Sakitu parutihna gede adat. Datang kajana tuh kos gitu ngomong lagi. Sejuta bintang di langit satu yang bercahaya. Masya Allah. Sejuta gadis yang cantik hanya engkaulah yang kucinta. Wow, puara jasa. Sedangkan si Kristi mah agamana Kristen. Nyana ngomong, andaikan si Kristi mencintaiku dan mau menjadi kekasihku, siap aku akan masuk Kristen ceknyana. Eta harita keneh geus. Daekeun teu daekeun eta nyana mah Kristen bae. Masya Allah. Na'udzubillah min dzalik wa min dzalik sing hade. Gusti Allah. Ternyata di Indonesia tekudu sa Indonesia. Tangerang tekudu sa Tangerang. Horenganan di sababara lembur aya anu ngudag-ngudag awewe kemudian awewe na Kristen nyana sisi lalaki asup ka agama Kristen. Ya Allah, hanya demi sawah mencong. Akidah dikorbankan ku goblok-goblok teh si jelema. Ieu bakal carita urang goblok teh padahal mah atuh hidayah we dicabut ku Gusti Allah. Mantap hidayah mah mahal jasa, lain nu urang nu Allah. Urang lamun inget ka kibar siso, 500 santena ge nu bisa hiber.
tapi pannyana kabitaku seorang wanita, ya Allah ya Rabbi, zina, mabok, ngabunuh, maut, kafir. Mantap kula dibangga-bangga gagah jabatan harta termasuk ilmu nu Allah ketika dicabut bauna naon. Aye niat sing hade lempeng-lempeng mantap jaddidu imanakum bila ilaha illallah, perbaharui iman ku ngucapkeun la ilaha illallah. Ulah eren-eren minimal maca la ilaha illallah ba'da salat 3. Jangwatan iman la ilaha illallah 3 balik. Tarik andapeun bujal 2 jari sampai ka ubun-ubun. Supaya roh urang teh bener-bener ngucapkeun la ilaha illallah. Bantingkeun ka luhureun susu katuhu 2 jari. La ilaha illallah kahandapun susu kencan. 3 tas salat seperti gitu disebut talqin zikir. Tarik napas ilaha illallah. Geus ku 3 ge insyaallah. Ku 3 ge. Jaga iman sing hade lah moal kebal hirup di dunia. Nasihatan awak urang teh lamun neuleuh mobil mewah. Cak urang teh aing hayang amat nasihatan ku urang. Awak sadar sia. Sadar. Jasana jan sia teu sadar ge dek naon nu pake meulina. Tuh kan jadi tenang urang. Atuh jualin sawaja eueuh. Gunung nu dijual eueuh naon mitoha dijual ku sia. Sadar. Tenang jadi. Masya Allah. Eta lamun urang bisa nganasehatan diri urang bantep hirup manasehat lah awak. Memewahan ting atuh di dunia ieu ge bakal ditinggalkeun sakedeung deui ge bakal paeh tuh kamari ge tatangga paeh teu dibawa segala rupa ge. Ye atuh geus engke bakal paeh ke tungguan di akhirat. Ulah sok hayang senang di dunia, urang mangke di akhirat boga sorga. Eta ge mun ka sorga teh. Nasihatan Allah karim rapi. Masya Allah. Si ada niat kufur berarti langsung jadi kufur. Niat Yahudi jadi Yahudi, niat asup Kristen jadi Kristen, niat jadi Buddha asup Buddha. Sing hade niat urang termasuk azam urang. Beda niat jeung azam. Ai niat mah qasdu syemukko taronan bipali, ari azam mah qasduhu wa tarakha anhu. Jadi ngamaksud ngan engke berarti ngazam ngan sarua. Ngazam niat dina urusan kakufuran mah tetep bae, kufur bae. Masya Allah sing ade tanu mantap. Hati-hati niat urang, azam urang. Gusti Allah nu agung di akhir zaman maloba dedeleuan jeung dedengean. Mantap kurang-kurang nama sing gelenceng ke di akhirat. Ya mantap lalaunan perbaiki keyakinan urang terus kena rapi. Urang mah keyakinan teh kakarak datang ka wujud kidam bakom mukhalafah lil hawadits qiyamu bi nafsi wa daniyat qudrat rudat ilmu ayat eta bae. Artina wujud aya-ayana teh kidam teh artina teh heula teh mimitina Allah mah bako teh artina langgengna Allah tungtungna ngan sakadar sakitu urang makan bahasa tauhid teh. Henteu nyulusup ka jero kolbu
jadi karasa ngeunahna tauhid. Urang mah teu ngarasa ngeunah tauhid. Lamun jelema geus ngarasa ngeunahna tauhid mah moal aya ngarasula ka Gusti Allah, henteu kumaha bae ge ngeunah. Sebab urang sok ngomong wabil qadari khairihi wa syarrihi minallahi ta'ala. Kabeh ge teu kudrat Allah, bagus ti Allah, goreng ti Allah, rasupkeun ka jero hate kabeh ge jati Allah. Bakal ngeunaheun geura dibere sugih ngeunaheun, dibere susah ngeunaheun, sarua ti Allah. Dibere sehat ngeunaheun, dibere gering ngeunaheun, sarua ti Allah. Ngomong sacayut aduh gerek dibere ti tajong geus nyerekanan batu urang. Tajong goblok batu teu neuleuh sia ka aing. Cak batu. Emang aing teu ngadenge emang aing ngira neuleuhna sia goblok deui cak batu tolol sia. Teh katabrak sapeda gitu sia. Bener bae kadi itu katabrak ku sapeda. Nah eta badak sia ade. Urang kok kitu bae. Encan datang ka jero. Saha nu geus datang ka jero teh? Eueuh deui. Nomor hiji rajana Kangjeng Nabi urang Kangjeng Nabi Muhammad kablah dieuna para khulafaur rasyidin, kablah dieuna para aulia-aulia Allah, terus wali-wali Allah nu mantak urang zarah ka para wali teh ulah sok mentana naon zarah ka wali. Ieu mah zarah ka wali pun tak penta wali. Aduh abdi teh menta dimajukeun usaha. Emang pangeran nyana wali atuh abdi teh coba bae usaha lah ieu asana bangkrut amat. Lantaran di kepemerintahan Jokowi mah jadi kos kieu. Dua perkara abdi menta wali, hiji pajukeun abdi, mun abdi teu maju Jokowi na jungkelkeun Gusti. Kan siapa kos kitu mentana. Eta teh salah. Ulah kitu atuh. Geus bae mamenta Gusti, abdi mamenta teh ka Gusti, ieu zarah ka wali, wali teh ahli Gusti anu geus bisa ibadah. Capretan abdi atuh Gusti kana ngeunahna ibadah sakumaha ngeunahna inu dizarahan ku abdi. Jana mah geus bisa tawakal, nya mah bisa sabar, nya mah bisa qanaah, nya mah geus deukeut jeung Gusti. Abdi ge hayang cara manehanana tah zarah ka wali mah kos kitu. Jadi supaya urang teh bisa nuturkeun nyana. Mazarah lah. Mau pemimpin zarahna ge kubloon deui. Pemimpin ayo kayak dipangmentakeun ka ditu, kayak ditawasulkeun ku kula geus pokona. Hayang naon ge tulis bae geus dirinya tulis. Kula nu ngalaporkeun ngan beuh. Eta tolol pemimpin jarana lain hayu pupuk supaya rapih nyahueun kana aturan-aturan zara nu mantak Muhammadiyah ngaharamkeun ge eta nyana. Eta tagos kitu haram tuh zara kos kitu mah. Ulah haram non kitu zara ka para wali basa kumaha. Eta teh tadi supaya kacepretan kabeletera. Masyaallah. Ieu urang lamun nyaritakeun tentang jelema anu geus panceg niatna boga kayakinan etalah para wali-wali Allah Subhanahu wa ta'ala. Urang gulak gilek. Koncina mana? Koncina dedeleuan mata teh geus kudu ulah resep kana dunya sakitu bae. Lamun mata masih kene resep kana dunya gulak-gilek wae kajen kumaha. Kajen talar Quran, talar hadis, kajen teh nyana geus bahsul masail. Tapi mata resep kene kana dunya gulak-gilek bae. Kamari Muktamar NU aya 3 panitia. Panitiana 3 di Jombang. Hiji panitia muktamar asli. 2 panitia gadungan. 3 panitia akan kedatangan presiden. 3 ente mah teu memperhatikan muktamar we. Aing mah dudu ngibah bae ge nyaho. Saya kiai nyaho na menang ti mana tuh? Ulah mimilu ka aing. Saya masih aing mah aing. 3 panitian. 3 hiji muktamar asli.
panitia muktamarasi, nomor kedua panitia gadungan, nomor katilu panitia akan kedatangan RI 1 tilu panitia anak nu panitia asli ku panitia gadungan lantaran panitia gadungan memawa tas segede disatukannya anak ayat tas kabeh kunyana didatangan siap ente anu dibere 50 juta anu dibere 30 juta saurang kiai kan jarago ngajina anu geus di otakna teh aya bahsul masailan Quran aya di otak hadis aya di otak tetapi hasilna 70% kiai narima karena pamere eta duit ukur dibejakeun sote geus hancur-hancuran ku ari ye mah kumaha gitu kadenge kurang anu nyawanan anjing siapa nyawan aing coba buktikan kiai nu merean duitna ngobrol jeung aing dek lompat ka mana sia dek lompat ka mana ayo ngaku sia disesuaikan sungut sia ku aing ieu maksudna naon rusak jasa Quran aya di nyana hadis aya di nyana yuk basul masail jarago nu mantak dibubarkeun ge hampir dibubarkeun emang naon duit main ieu nu mantak agil sirat ge ieu nu anu terpilih duit nu main baheula matas basul masail matas mutamar NU di jero dada di jero otak aya basul masail mawa ilmu kuari balik mutamar nu ditugakan teu nyaho anu di luar ieu naon dimaksudna ieu inget ka abah deui bae kula maca karu tadi aing mah teu kabita bisa ngaji jago ngaji teu nu kabita ge ikhlas tak kadadehekeun we tadi ceuli mun sia bisa ikhlas geus jadi jelema mun sia can bisa ikhlas can jadi jelema mantak datang ka kuari kula teu berusaha supaya ikhlas abe jelema marere duit ka kula sial jasa orang hese tak ikhlas aduh masya Allah kan nomor kahiji nomor kedua eta abah mah ulah sok ngadahar duit di pamarentah tarima bae cekel ku sia aju ka manakeun ulah bawa omong aduh aji pending geus kieu bae aya keneh eueuh ieu kula ngabejakeun sote lainna naon supaya ulah jadi rahasia agama abe maju urang jeung pamarentah ulah bendu jaloba kepentingan anu urang teh diuruskeun ku pamarentah nu ulah sote lain babarengan jeung pamarentahna jah birokrasi memoal kaluati pamarentah partai kaya di pamarentah hayu dukung pamerena ulah dicokot sakitu ulah kieu ulah wah ekstrim jasa ka pamarentah ulah negara urang kan negara politik kan aya di pemerintah anu ngajalankeun roda politik kan pemerintah jangan salah mah lain pamarentahna lain politikna kiai nu narima duit di pemerintah eta nu salahna mah lalu bawa ngomong put tenang geula besi pajar ekstrim ka pangatun nu mantep kula mah jeung lurah wararau jeung camat wararau jeung bupati lain bupati Tangerang bae gubernur loba jasa nu wau bahkan jelema nu di luhur ge nu dipunclot atuh wow bahkan aya nu pernah mere duit teu ditarima loba saksina henteu ulah nyana maksa manyal maksa bae kudu bae terima pupula terima kukula bener nganyana jangka masjid moal balik ke masjid ke moal masjid dia moal ulah duit pemerintahan di masjid dia kecuali pribadi lamun narima geus sabaraha miliar masjid ulah ieu mah endek ngaji beta endek ngaji mere tatarina endek 100.000 gede teuing asupeun deui cokot 50 gede teuing akhirna mah 500 mau nyata geus teu kadele tapi jadi baik. Nah, masyarakat di dia tadi dipaksa nyen masjid. Ulah bisa nu ngomong teu ngeunaheun ulah didengkeun.
geus nyana pelit ulah dipenta geus jadi mah masjid Allah tapi ternyata di Cilongok mah masya Allah kukula karasa lain bae lalaki awewe ge awewe mun dipersilahkeun ti tangga bangun darahek nya mah di dieu sebab diomebe ku panitia aduh ya urang nyaritakeun niat cing hade jadi jelema anu geus bisa niatna mantep hartina mantep boga kayakinan yakin teh aya nu datang ka ilmu yakin ilmu yakin mah sakadar dina cangkang aya nu datang kana ainul yakin aya nu datang kana hakul yakin tah eta urang teh dina niat ge dina niat lamun can datang ka ainul yakin cara urang kieu teu husu salat teh teu husu salat sholli fardhal maghribi salasa rakaat Allahu akbar biasa Allahu akbar mulai sapatu aing sendal aing anu maling moal nya ieu masjid ieu mah biasana rada rawan ieu aduh ku aing teu dititipkeun ka tempat sapaditipan kan kaduhung jasa ya aing aduh masa si salat kos kitu tah eta kan salat hampir rata-rata Bismillahirrahmanirrahim aya boga duit bangsa 3 juta deui kabeuli motorna dengan 3 juta hese jasa dengan 3 juta aduh beta ka bapak teu dibere ku bapak aya 3 juta ieu keur salat motor nu aya di jero hate lain Allah nu aya teh sapatu nu aya teh sendal nu aya teh kendaraan nu aya teh jabatan kunaon eta niatna kakarak cangkang doang ngaranna ilmu yakin kakarak datang ka ilmu mah kos gitu udaran tapi lamun geus datang ka ainul hakul yakin ainul yakin be mulai husu aya husu ngeunaheun salat Allahu akbar keagungan Allah bakal katempo keagungan Allah bakal kadeuleu keagungan Allah karasa bahkan gerak diri nage lain perasaan nangnya na ngagerakeun Gusti Allah kakarak dirinya aya husu ngeunaheun biasa dina benak di otak aya Allahan di dada aya Allah terus kabeh aya Allahan geus kajen kumaha ge geus ngeunaheun bage ngeunaheun salat teh aya reungit geus teu karasa reungit moal karasa sebab Allah Maha Agung sapira reungit geus teu karasa wang reungit di dia teu geus teu karasa biasa bae urang mah pun salat teh pabelit jeung reungit Allah wali maghdubi alaihim waladdallin cek urang teh reungit sia jasa ngaganggu ka aing sia aing pindah bae kitu ya salat ya Allah ku hese-hese teh tah moal bisa lamun urang teu ngarahan kudu diarah terus lalaunan ngan moal bisa datang ka dinya sebab naon perpindahan nu diurus teh apandek awak doang atuh urusan awak mah eta kitabna Riyad Takrifatul Muin eta jang urusan awak naik urang deuk ngurusanana deuk ngurusan qalbu atuh kudu pindah kitabna Kifayatul Azkiya Minhajul Abidin sakadar dibaca mah geus lain eta praktek berarti kudu boga guru praktek sakola ge mimiti ilmu kedokteran di meja kemudian praktek manehanana besi salah nyuntik engke pelebah mana urat nu kudu diasupanana teh pelebah mana ieu praktek ge montok aya nu tas disuntik aju bodak bengkak bodak kieu bebe jadi ka dokter teu tanggung jawab geus bodak sagede kieu teh dokter salah nyuntik mentek ku hari tilok nyara runtik dokter masih salah
Iya kok bari mah teu main suntik-suntik obat-obat bae geus pokona. Teu barari sen nyuntik bari mah. Baheula mah suntikanana jago jasa. Lamun urang deuleu Gusti Hasan bari peureum nya nama nyuntikna ge. Nongeng, trek beres. Gusti Hasan kok gitu. Enaon ieu penyakitna? Iya cenah ceuli kala luar cule sia mah dibawa ka dieu. Gusti Hasan berkurang mah izin. Nyana ngomong gandengnya sok ada ge ku kabehan. Cule-cule dibawa ka dieu cakena ka dieu dibersihan. Tapi emang geus kosit gayana Gusti Hasan eta. Masyaallah beres eta. Ieu naon deui ieu? Tuh, pan boroknya. Iya borok bilatungan sia mah borokna ge. Pugu urang izin mau borok ka dinya. Nyana ngomong embat jasa Pak. Ka dieu ku aing diroskam sia. Aduh itu Gusti Hasan. Beres nonggeng suntik tret beres. Nyana nyuntikna ge asal nonggeng di urang ngaju bae ditotol trot tret beres. Bangun babarieun teh dokter kuari hese ka nyuntik hese. Ya Allah kari. Ya ieu urang geus boga ainul yakin mah ngeunah. Berarti kan guru ngurusan hate. Berarti aya parantina kiai nu jang ngurusan hate. Geus lamun jelema datang ka ngurusan awak bakalna kos kitu tingkahna, ngomongna. Geus ngomongna ge ngomong awak bae. Ngomongna ge ngomong awak bae. Nyana mah lamun ngariung nu dia omong-omongna kepentingan awak bae. Eta jauh bagus da lamun diberkatkeun. Jang awak kan jauh mah. Jang awak. Eta jeung boluna sakalian. Jang awak pantakan. Nah, wajib ge wajib kuateun bae. Eta mah garong ngaranna. Eta jang aja ngariung jang kepentingan awak. Sing ade panitia, sing ade nya ulah indit sing ade panitia besi poho geus negoran panitia bae nya nama. Eta pan masalahna lain amplop mah teu butuh jerona sakina. Eta kan yang awak ngomongna ge eta jelema datang ke awak bae nu diomong. Kepentingan awak bae. Jang dahar, jang nginum, jang kendaraan, jang dapur dan lain sebagainya. Berarti eta kiai zohir. Geus lamun engke aya kiai geus teu perlu nu kos kitu nama. Anu dipentingkeun teh kolbu, berarti kiai kolbu mungkin. Ketika kiai zohir ngomong-ngomong kolbu nyaer. Nyaer teh asana teu napak. Sebab naon? Eueuh di jero hatena ge emang kepentingan zohir. Tapi lamun jelema geus datang ka kepentingan kolbu, nu dicaritakeun kolbu nyana ngurusan kolbu, urang tersentuh bakalna sebab nyana teh anu di kolbu nyana dikaluarkeun ku nyana ngeunaheun ka urang nikmat. Komo lamun jelema geus datang ka marifat di jero hate teh di jero jelema anu marifat loba caian cai eta teh loba bangawanan jalan cai kali sing kolocor di jero marifat mah cai marifat anu lir teu beda jeung cai nu aya di jero kolbu dikaluarkeunana melalui lisan. Ketika jelema marifat nyarita jelema teh milu mandi cai keur dikaluarkeun tiis mandi haju rapi sakali mandi 2 kali 3 kali rapi engke di lembur masing-masing nanya sia rapi amat sih mandi di mana. Lamun cara mandi betul di ditu aing mandi di curugan itu. Caina herang ngeunah tiis, caina ge herang ya aing sering mandi ka tumun cara cai teh mah engke ge bawaan hayu herang ya heuh herang ye cai ngeunah marandi luis. Nah di benak ahli marifat aya cai nur ilahi ketika dikaluarkeun jelema mararandi tarariis ngeunaheun keur ngajina ge datang ka hes kunti istiis dan nundutan kasebahan uduk masalah teman. Sing kolocor cai, masya Allah. Tapi lamun kiai zohir, cai mah cai ngan butek kiru, biasa. Saya tas mani di mana? Di itu. Bangunna kadina rodek sia kadaleuna. Bangunna kadaleuna apa sia rebok amat teh teu herang teh tas mandi, tapi teu herang ya. Ngajakan jurang mandi teu hayang aing sia ge kos kitu. Embung. Entek ditaringgalkeun ku jelema.
Quran aya di nyana, hadis aya di nyana, tapi jelema eueuh nu daek intifa ngalap manfaat, embung mandi nyana di dinya ku sebab naon? Sebab nyanana ngabutekeun hate. Eta bae sok baga pikir ku urang, sok renungkeun bahasa-bahasa wali-wali Allah. Ketika geus herang jelema maneangan cai nu herang atuh. Saya itu magang ngaji tadina aya 200 sama jadi ditahan kuari tinggal 3 jeung tihang aya tihang aya sabaraha tihang aya 2 berarti ngaji saurang atuh 3 jeung tihang berarti nu ngaji saurang ulah disalahkeun masyarakat ulah disarekan jamaah diri soranganana kurang introspeksi ulah ngomong kieu-kieuina kunaonnya jelema teu daek ngararaji aing ka dinya kabur goblok kurang dinya mah. Ih, cak kurang dinya siana goblok. Tungtun apa goblok-goblok ban. Lain ngaji hate. Nah. Iyalah si hade biniyati kufrin. Terjadilah pegat Islam yakni keluar ti agama Islam kusebab niat kufur. Masya Allah, na'udzubillah min zalik. Hiji pegatina Islam teh ku niat kufur, niat jadi Yahudi, niat jadi Nasrani, niat jadi Konghucu Buddha dan selanjutnya seketika eta nyana ngageser nyana jadi kafir jadi murtad nu tobatna kudu maca 2 kalimah syahadat marka 2 galuar tina Islam teh ku ucapan kufur na ieu loba pisan bahasa-bahasa anu mantak ngaluarkeun urang tina kaislaman. Na'udzubillah min atawa pagawean kufur digoyahan ku Kim Musonib eta mah omonganana anu ngaluarkeun tina kaislaman teh naha istihza ngaguguyon ngageugeuikeun atawa inat bener-bener teu percaya atawa i'tiqadan pertekadan nganapikeun ka Gusti Allah jelas tamah ridahna kufur. Lah udah tiba heula cak kiai cenah nu nyieun langit bumi Allah bae jajan orang kabuktian teu percaya aing mah jagana bahwa pangeran teh Allah geus jadi areng neraka bakal keluar tina Islam. Na'udzubillah min dzalik. Masyaallah. Atawa ngabohongkeun ka para rasul lah dongeng doang sama kiai bahwa Allah teh cenah ngutus para rasul-rasul aing mah teu percaya saeutik-eutik acan ja Allah ngutus para rasul geus kaluar tina Islam atawa ngomongna kieu ai Kangjeng Nabi Adam Idris Nuh Nabi Soleh Su'aib Lut kabeh termasuk Kangjeng Nabi Muhammad emang nabi tapi Kangjeng Nabi Isa mah teh lain nabi teh mah pangeran geus sate di sate jadi areng neraka kafir saurang Bandung teh dipercayai sing ade atawa kieu ieu mah sia sing bener atuh hirup teh sing ngarukun nagara ge boga rukun tetangga rukun warga
hai sia pan sia bakal balik ke akhirat sing boga iman atuh sia mah hirup tengah rukun jasa segala ngeridit segala duit bank segala ayu geus cek aing mah tengah rukun sia eta kos kitu hirup haji ongko goblok ongko cek mah tengah rukun cek mah ji tolol aja sia mah pan mamawa si mbak mah luluh teu meunang aya anu herang geus sia mah dibonceng bae ya cengeng masih mah tengah rukun hirup sing boga iman atuh epraknya ngomong naon eta iman nih segala iman segala naon eta iman tah eta teh ngahinakeun kana iman kos kitu eta geus murtad sing hade tah jaga mentek dibolak-balik nyawa aing mah lah pokona mah aing mah kumaha aing bae hirup sia nganasihatan aing sia ngomong segala iman segala naon la adri mah liman aing mah teh nyaho naon eta iman teh nyaho aing mah geus kumaha aing bae hirup mah geus murtad ngahinakeun ka iman lamun kieu mah ye atuh aing geus saberat tuh hayang ngarukun mah ieu mah keur kabeneran aya fasilitas be aing hirup marakane mobil boga duit aya awewe ambalaya aing huju menggebu keur usaha aja ku aing jogot duit aing nyawa teh haram ngan lah tuh ke sagadeng deui aing bakal tobat henteu teh mah kos kitu betah sadar berarti mah tah tinggal diimpus bae teh mah sadar tau kos kitu tapi lamun geus cara tadi mah naon iman segala naon teu aing mah geus murtad masyaallah tak senyade bahasa-bahasa lantaran pan malaikat mayal fizu min qaulin illa ladaihi raqibun atid eueuh hiji bahasa nu diomongkeun ku urang kecuali dicatet engke mun di akhirat aya catatanana kumaha masyaallah geus mulai barang urang geus ngaji kieu nyaho balik ka imah langsung nungguan salat zuhur wudu ya Allah ya Rabbi meureun abdi keur can nyaho loba omongan-omongan abdi anu kira-kira ngageserkeun iman abdi Gusti hampura Gusti ieu barang geus nyaho ku ari moal deui abdi geus moal deui abdi ku ari mandek bener-bener ngajaga ucapan-ucapan abdi terus urang tadarrul ka Allah memeh salat zuhur teh pas azan es udang-udang asar cek majikanna ka haji diuk bae eta emang keur naon goblok sia aing kudu teu diudangkeun ji sugan kula mah tapakur bae gitu tapakur aing aya teh salat mah nah encan salat mah aing teu pati ngalengis can dahar aing ye wah teu beres bae nah ieu sing hade tah naon iman segala lah eta sing hade jaga urang ye ucapan anu teu karasa ari sia kadeleuna bangun mamawa tasbih bae emang sia ieu sok ngawirid naon hanya ho itu wiridan mah tu rahasia perusahaan tah mah ngadeketkeun diri ka Allah henteu aing hayang nyaho aja sia tiba heula jeung tilok mamawa tasbih ai jualan meureun kudu loba tasbihna ai hiji mah berarti sia wiridan aing geuleuh sia sok ngeluk bae di masjid sok maca naon sih itu mah urusan aing tuh urusan bacaan temen naon teh henteu aing mah hayang nyaho doang tas sia sok maca naon zikir tah sholawat tah apa tasbih aing mah ti kiai cek kiai ge cenah ke di akhirat aya pepelakan sorga aju itu mah gi Rasul jannah naon pepelakan sorga orang pepelakan sorga teh la haula wala quwata illa billahil aliyil azim ta aing ku ari keur ngawirid la haula batur
maca la haula mangga bakal dicukupan segala rupa urangna dibere jembar baik mun dagang maju menjadi pejabat datang ke bisa korupsi eta laluasa maksudna beres budak ngomong la haula teh mawa seger gitu sia sok gawe la haula la haula wala quwata illa billah la haula la tughni min ju'in ya la haula wala quwata illa billah teu nyukupan tina lapar tetep maca la haula wala quwata illa billah ge lapar mah lapar bae murtad cing ada eta ya sih wala sok gawe la haula bae ja tetep ngawe la haula ge bae lapar bae sugan ku sebab ngawe la haula haju seubeuh jan teu gas murtad teh kan mantak rada lalaunan ya sing hade urang sok lalagaan mangos sekarang itu ulah lalagaan bae tapi ulah datang ka ngaluarkeun bahasa anu ngagiclekeun urang tina rel agama datang ka urang murtad naudzubillah min zalik ulah tasing la haula la tughni min ju'in gitu nyukup gentina lapar tetep lapar mah lapar bae atawa lain lapar sia emang ngawiri la haula bae kunaon teu aing mah resep bae la haula aing ngawiri la haula bae terus bae dia hutang bae teu cumpon naon hubunganna la haula jeung hutang la haula mah hubunganna jeung kayakiran ari hutang mah tuh saha teh pambae lah sugan ku la haula kabayar hutang jan teu eta kos kitu murtad ngahinakeun kana la haula wala quwata illa billahil aliyil masyaallah sing hade jelema ngomong ceknya doana kula ieu naon duh asana kula ieu ditangkap ku polisi kasus naon tuh lah ulah yang nyawa kasus ambalayah kasus aing mah Allah bajasa tapi anu paling nyeri aing terzolimi ku naon aing pajar menggagahi anak Ki Zaid padahal mah harita aing ngan ngarendeng doang boro-boro aing menggagahinya udah ikeun nyonte ebrak aing ku ari dikasuskeun bahwa aing teh cenah bapakna nazinahan anakna tuh ku ari geus aya di polsek dah aing geus kieu mah nasib tiba heula geus cakolot ulah sok deuk dilincar sok diduduh maling buah pisan da kolot dah sok deuk dilincar diduduh maling sia ku ari mah lain batu ribet bae meureun urang dikitu-kitu bae ku urang baheula mah rapih tak kolot eta budak ulah sok didiekeun di meja wah hutang ge wari lantaran tengah jeding ka omongan kolot ngahutang wah bae boga hutang di meja kolot bisa banget itu ya Allah sok duduk di meja budak tadi duduk-dudukin meja gede hutang ge aju kolotna teu mireng ban antepkeun bajeng pangais-pangaisna di dinya watuh horenganan hutang ka hulu-hulu Masya Allah tak kolot baheula hebat eta ulah sok diuk dilincar mantak diduduh maling ulah sok diuk di meja gede hutang ulah sok ngaremeh mantak pakir eta kolot Masya Allah baheula mah kolot asal urang ngaremeh bicarekan ngaremeh tah sia susah yang ke bisaan kolot urang embung pan susah teh jadi cokotan tah urut abah ge cokotan ku sia tungtung nama pan kolot urang ngaremeh ongko nitahan ulah ongko ka urang dibersihan aja lah mundah terepok terapi jasa piring teh telesak sia tesangkeun tah sia sok aing balayah gitu moal menang nu geulis sia kan geus sudah lamun sia menang nu geulis tah rapihan tah piring tah mun bisa mau ulah hiji-hiji acan anu caian uyup ku sia geulis dia meunang maksud kolot mah meureunna dan atuh teu kudu ngumbah deui bae gitu tapi bener eta asal anu rambetek bedaharna rambetek tilok meunang nu geulis tilok sok cirikeun gara ge asal anu daharna rapi
pamajikan gelis. Mantap kita orang mulai tikwari mundar dan nu rapi. Urut batur ge mun teu rapi cokot. Keterlaluan tuh mah. Lah cak anu dizolim teh meureunnan caki Umar aing mah geus takdir Allah be ieu mah kos kieu caki Zaid anu nuduh kaki Umar bahwa Ki Umar teh ngazinahan anakna takdir lain takdir ieu mah kos kieu mah pagawean sia murtad emang kaluar tina takdir kabeh takdir kabeh Ki Umar nama geus deres lah meureun mah takdir ti Allah bae meureun aing mah kos kieu diduduh geus lah aing mah dek nyadar bae geus ke kumaha di polisi bengke kadenge ta ku kisah takdir lain takdir tah mah pagawean hulu sia murtad teh kos kieu ulah sih hade kos kieu lah meureun aing mah sakieu ayana emang kunaon gitu aing dagang endog aju aja dagang endog terus nanjak jalan panjarore kuari atuh ngagibeg sepeda aing ngagebeg ngaguling pepes kabeh beak yang modal-modalna geus nasib aing meureun kos kieu mah sadar pan tah bagus tah tukang endog tah geus nasib aing meureun kos kieu geus aing mah sadar bae nasib lain nasib tah mah siana bae lalawara murtad eta sing ada urang ngasok ngomong gitu kan nasib itu teman lain nasib lalawara lamun kieu ulah mamawa nasib nasib mah memang bener nasib tapi dia lalawara tapi nasib ieu tapi kieu mah teman lain nasib segala siapa lalawara eta teh nganapikeun nasib berarti murtad beda saeutik teh ngagiclek tah beda saeutik mah ngagiclek mun kieu mah sia dek duh lain malah dagang endog acak-acakan meureun teu peupeus ka wabeh angkorak goblok ieu pamimpin ieu rek ngaberesan jalan tolol jasa aja tuh tungtung nama ka pamimpin bae Pak maksudnya pamimpin lurah camat bupati apa gubernur wabeh teh jelema keur marah mah kitu Pak gara-gara endog peupeus wabeh kunya disarekan negara kos pamimpinan cakna ieu goblok jasa tolol jasa tapi lah nyadar nasib ti Allah meureunnan lah endog beak modal beak sepeda potong deh geus nasib ti Allah bagus apa jelema bagus sok ngaji mingguan meureun sanajan di tanggal asung ge inget tidak ka nasib meureun ti Allah geus kieu lah geus sadar we balik nya dipanggul sepeda geus potong pan gara-gara jalan teu diberesan pan ku pamimpinna balik deh siang ngacaprak nasib segala nyarekanan pemerintah segala tama lain nasib tama lalawara sia bego murtad lain nasib data emang aya nu kaluar ti nasib mun kieu mah bener lain nasib nama nasib tapi sia lalawara henteu teh mah bener tah nasibna memang nasib aing nyadar tapi kan sia lalawara henteu teh mah teu murtad lamun sakeun lain nasib tah mah lalawara sia eta geus murtad sing ada tah sia ada saeutik mah ngagiclek masyaallah nganapikeun nasib nganapikeun takdir Gusti Allah sia kunaon mah Zaid ngalamun bae sakana teh hirup geus eueuh harepan aing ambek deuleu Lampung lega Lampung Medan lega sia sempit amat sih hirup henteu lah aing geus eueuh harepan hirup emang kabogo aing di bawah batu atuh kabogo di bawah emang kan hiji awewe sejuta bintang di langit satu yang bercahaya budak anak bohong mah irama kajian hukum ge sejuta bintang di langit satu yang ku cintaku sudah ditumplekin semua atuh sia teh saku macai di ember teu disesakeun kabeh henteu aing mah geus dibikeun kabeh kanyana cinta sehingga tidak ada lagi tersisa di hatiku cinta
cukup badan soal kawin aing macam kian teh geus eueuh deui awewe ya Allah ya si budak sia kunaon jadi frustasi kieu geus pokona mah Allah mah pokona lah geus teu ngarahmatan ka aing pegat tah frustasi ngaranna nah batur ge dihayu-hayukeun bae ka hayang aing mah geus pegat tina rahmat Allah geus aing mah geus teu dideuleukeun ku Gusti Allah teu diperhatikeun ku Gusti Allah geus aing mah mulai ti kuari moal kawin ieu budak di Lampung lah lega keneh sia dikawin jeung monyet gaya ke misalna sia frustasi jeung jelema monyet aya gajah aya sia kurang ya ulah sok aju frustasi kasihan teh lain geus pokona moal geus putus aing tina rahmat Allah eta geus pegat eta murtad eta masyaallah karim setik mangadi cek batur mah kawin 5 genep 7 keluar geus di aturannya nama hiji ge frustasi blon pan eta sia kawin geus sabaraha aing dihitung geus 50 kawin tapi opat-opat hiji 2 3 4 ka ieu tinggal ke aing kawin deui aing bari geus 50 itu sia mah bu mikiran hulu nu leutik bae teh mah hulu nu gede teh dipikir-pikir geus sia geus kieu meureun nasib aing bagus teh ingat kan nasib bagus teh geus nasib aing meureun geus kieu geus teu bisa dikumbah pan aya nasib bobo budak tama lain nasib tama cak nu saurang lain nasib tama kos kitu menghayu ke nafsu tama lain nasib tama murtad dan ngomong isi ieu mah anu kawin bae deureus jak kawin bae nya teu murtad aya nu ngaharuan teu murtad Masya Allah tadu taksin hade jasa sing atawa aya Kristen datang ke urang Ustaz ya saya agamanya Katolik terus saya datang ke sini mau masuk Islam mau masuk Islam iya tunggu dulu ya sebentar ya saya mau ke dapur dulu nih ke dapur eta murtad tanya nata ridho jelema nu deuk Islam ridho nyana kana kakafiran si eta ulah dingkekeun deui saya kesini mau masuk Islam duduk ya ikutin syahadat ya langsung kecuali yang ngising jasa daripada ngaborok-bok di dinya yang ngising heula geus ngising heula keke mau kemana Pak Ustaz mau berak dulu nih saya habis makan sambal kebanyakan tunggu dulu sebentar berak beneran ngising apa beneran porocot beres gegeran kadinya deui tapi lamun sakadar pukar pikir dan lain sebagainya atau aya keperluan nu lain murtad Masya Allah dingkekeun lam yulakkinil islam talibahu minhu atawa jelema teu daek nalkinan Islam ka jelema nu hayang asup Islam nah murtadnya sebab ngantepnya ridho berarti karena agama selain Islam murtad Allah awistamhala minhu talkinahu kan qala lahu isbir sa'atan ceknya nanti kieu sabar heula nya sabar heula ge sagedeung we sabar sakira-kira sajam we ke tungguan heula geus murtad ulah dingke langsung bae urang lamun nyaritakeun kos itu hidayah mahal nu boga PT Gudang Garam di Jawa Tengah eta teh barahan jasa sabaraha masjid nu dibangun kunyana sabaraha majlis nu dibangun terutama pondok-pondok pesantren hebat jasa kemudian nyana datanglah ka guru kula deuk asup Islam di Jawa kemudian cak guru kula sekarang aja udah langsung syahadat sekarang cak eta bos Gudang Garam saya itu masuk Islam pengen disaksiin sama rekan saya, sama keluarga saya, dan nanti mau diabadikan bahwa saya ini masuk Islam. Disoting lah secara Quran. Gampang itu mah. Cek guru teh, gampang udah sekarang aja syahadat. Itu mah nanti kita bikin lagi acara. Enggak lah nanti aja. Saminggu doang, saminggu.
datang Senin acara dek poe Minggu pae memeh Minggu na eta kan ngaranna hidayah mahal jasa hidayah mahal Masya Allah tapi dulur-dulurnya terus Islam dulur-dulur nama terus Islam ngan bejana cak dulurna tapi ari syahadat di imam enggeus syahadat sorangan enggeus wallahu alam tah mangke kumaha di akhirat bah. Ya Allah ya Rabbi mandak eta lady day di Mesir nyana boga kitu kabogoh itu orang Arab nah ieu nyana langsung asup Islam di Mesir asup Islam balik ke Inggris eta dibunuh cara pembunuhannya seperti gitu aya nyana mata data nak masuk Islam biasa syahadat mendaknya jadi ratu nya sugih nya gelis akhir hayatna nyana maca 2 kalimat syahadat itu batur mah kapal boga perusahaan boga nya jadi ratu di akhirat ka surga ya susah aya di sia dagang rugi aya di sia gering aya di sia aju salat carang ngan tapi tetep urang mah alhamdulillah iman ka Allah subhanahu wa ta'ala bahkan dari orang mah sering ngaji sok haju sadarna gede jasa ka sadar lah diatur beureun ku Allah pamajikan marah ge pamajikan marah kak emang iya atuh kumaha aya dapur teu ngebul lah geus Allah ngatur beureun lain masalah Allah ngatur kak atuh usaha sih usaha atuh usaha aja kakak geus kala kebebeakan geus bandingan ku Allah bae beuh berak teh jadi wali teman teh di urang sadar tuh pamajikan ge ngerenyeng bae sampai 2 pe 3 pe ka ditu atuh sadar ieu ya jelas geus da atuh Kak ya kakak dicarekan ku kula ge kitu-kitu kene bae sarua kakak kula menyarekan kakak sarua jeung nakanan gunung hartian geus lah atuh nu penting mah atuh urang dalalahar bae kongkorong jualin aya kene bea kongkorong atuh gelap Kak meureun urang rumah tangga jeung kakak salah hitung-hitungannya kunaon ieu mah kan urang baheula sok dihitung abeh mulus rahayu ieu urang mah kurang mulus rahayu ieu ai awak masalah leger jadi ieu bae batur geus boga mobil boga motor boga sepeda kene ulah sok ngomong gos gitu geus aya takdir ti Gusti Allah neng kawin jeung kakak geus saya tulis ada di Lauhul Mahfuz boga anak urang 15 geus saya tulis sana aju urang susah geus saya tulis lah kakak mah bisa ngan takdir melulu takdir ya teu kumaha deui heueuh nya kanya geus tah ngeunah eta kos kitu ngeunah lah tuh sapiran ungguan paeh doangnya urang sugan bae isuk para raeh kanya siapa sok aju kitu aing ngaji mah ngeunah babalik ka Allah deui ka Allah deui lamun teu ngaji geus insyaallah akos ustazah dicandung ku salakina marah panjana ustazah ongko marah ongko pan itu bagus eta pan ari ustazah mah kudu ke oh bareng geus nasib aing geus aya tulisanna manan kiki di Lauhul Mahfuz meureun aing teu kudu hese-hese asup ka surga ku sabab dicandung geus cukup bereunana geus kakak bedana geus kawin deui cicing we pan meureunnya si ustadna teh eta Kang ngomong atuh geus kawin deui emang ai bebeja pasti marah itu bebeja tuh kan ngarana geus kanyawan sebab ai pamajikan mah leuwih hebat tibatan intel menelusuri nanya mah eta seukeut irungna seukeut jasa irungna intel teh sabaraha intel mah bin eleh bin masyaallah Kak kakak imam ngomong bae geus kawin teh jan geus kakak hampura we lain masalah hampura kukula di hampura Kak acak kula bajak tanggung hiji dua mah tilu abah Kak nu bener tah tuh pan mantep tah ieu mah ustazah ge tetep marah we teh inget ka nasib eta ustazah cobaan habek anu jadi ustazah cobaan nyandung coba ustazah tah marah tah mun marah sia ngaji bae unggal minggu ka Cilogok kan kakara dicandung bae marah dikira make ilmu na buada eta kos kitu tah
aja sok malikeun nyana hei ulah sok aja kos gitu guruna ge guruna can nyandung mun guru geus nyandung los tungtung nama ka aing we kabeh teu beres. Nah ieu istamhala minhu talqinau kan qala law aya jelema hayang asup Islam diengkekeun tunggu sajam murtad atau ngupurkeun jelema Islam dikupurkeun ya tah jelema kufur kafir tah jelema geus balik ka nyana ulah sok ngupur-ngupurkeun jelema nu maca 2 kalimat syahadat. Adapun kadeuleu nyana rada kurang-kurang ucapan misalna nu kaluar di naon kitu ngegerokeun bae gerokeun nasehatan 2 mata ulah sok dikupur-kupur malikna ka nyana. Masya Allah karim sing ada atau kieu Zaid ka dieu ai sia kadeuleuna ku aing hirup sakadaek sia ieu sia ku ari kerja di DPR Bang aing nyaho jasa sia kamari ieu mawa awewe emang aing teh nyaho emang sia nyaho ye aing rakyat tapi nelegeun sia awewe ku sia dibawa pan sia teh dewan aju korupsi aya di sia malah aing nyaho pan sia mengkonsumsi obat dah sia nyahoanan ih aing nyaho jasa sebab anu ngajualna bebeja ka aing nyata bener tah emang sia teu Islam sia kos lain Islam bae sia Islam kan sia Islam teh lain teu aing mah tah geus murtad ngajawabna teu aing mah tuh kan sia lain Islam lah sia Islam lah kok sia kos kitu amat mawaan awewe nya mabok korupsi terus eta mah kabair ji sia Islam teh lain cik urang teh kan kitu tah eta bentuk nasihat maksudna negor sia Islam teh lain sih lain aing mah cak DPR teh misalna murtad dari teh